Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang Dewi sareng Mang Augustin. Wargi sadaya anuku simkuring dipihormat dina denget ayeuna simkuring Mang Augustin medar carios enggal, Rarabi Jeung Nyisari, karya, Ceningsih. Pihatur rebunuhun oge ka awargi sadaya anu parantos berkontribusi like, komen, subscribe nyangga keun carios nu kasebat mugi tiasa ngahibur, nyandak pelajaran, oge nyandak mangpaat saseeur napi keun eun teung urang boh tinu sae sareng tinu awona. Kirang langgungna disuhun keun karidoan tur tiasa jembar manah ngahapunten sagala rupi kalepatan tur kakirangan. Mugia janten panghibur kana kalbu pangbeberah kana manah. Mugia katampi kusadaya kadang wargi, sok sanaos kirang mernah dina ngadongen keuna. Kanggo Kang Haji Eka, Kang Rusda, Kang Haji Wawan, Kang Haji Nana, Kang Ajat, Kang Engkus, Kang Syarif, Kang Wowo, Kang Seehabudin kum sadayana hapunten bilih seueur kalepatan. Wabiya khusus ka anu gaduh dongeng hapunten bilih ayanu karobih dina carios nuhun keun tawakuf saageung-ageungna. Mangga nyangga keun Rarabi Jeung Nyisari. Bagian kahiji. 2 minggu sakali didin mulang ka lembur, poe Jumaah ti pagaweanana. Nepi ka lembur sok geus ampir tengah pauting. Kabeneran poe Jumaah mimiti cuti tahunan, lilana saminggu. Didin inditna poe Kemis bada asyar tas bubar gawe. Nyaan weh anjog ka lembur ampir isya, ojek geus carang, dina ayana gemoal dae keun mawa, komo nyebut menta dianteur ka lemburna di Pasirwangi. Dupunten Mang, abdi diantosan di rorompok bade yasinan. Cok ojek nu kabeneran keur mangkal, bari gura-giru nyilah motor waktu disampeurkeun ku Didin. Nya bae atuh. Didin unggeuk bari gagaro teu ateul. Kapaksa atuh leumpang muru ka lembur teh, hek jauh keneh aya 3 kiloan. Keung gemaksa keun dageus sono ka budak. Leumpang geus aya sakiloan ngan aneh teu panggih jeung jalma saurang ge. Sugan aya nu ngulampreng atawa nu nangkring di unggal gang nu kaliwatan, weleh teu hiji-hiji acan. Palebah dapuran awi, katempo aya delman jiga keur nungguan panumpang, Didin luak liuk susuganan aya nu boga narek menta dianteur ka lembur. Sora angin nadadak nyeor, langit angkeu padahal saacana bentang beranang pating kariceup. Ngan kabeneran keur poek bulan. Didin tangga, cai hujan ninggang beu ngeutna, teu lila ngeprul girimis. Didin tuturbun unggah kana delman, gek diuk bari ngiuhan. Teu lila teuing ti mana jolna, aya wanoja keur dibenyeng ku 2 lalaki jiga nu rek diculik. Unggah keun kana delman ki. Gancang juragan karta nungguan. Cenah cok nu saurang, biu ngeutna pikasiu neun bari molotot niu teup eta wanoja. Teu talangke, wanoja nu keur kapiuhan teh satengah disuntrung keun, dita keun kana delman. Nu disebut si Aki, diuk jadi kusir, nu hijina Dewi nyepengan eta wanoja. Gulis enden sari teh, paingan juragan karta kaidanan, hiu pinarop kuat ka asesek kitu. Cenah bari alak ilik kana palebah pinarop wanoja nu ngaranna Sari. Kadebah. Tong kamalinaan neu teup, bisi geu-geut. Walon si Aki bari nginyang tali kadali kuda, delman maju rada nyemprung. Didin colohok, hemeng asalalajo sinetron. Dangdanan 2 lalaki jeung wanoja nu ngaranna Sari asa beda jeung dangdanan zaman kiwari. Geus puguh hari Sari maah, dikabaya pulas hejo samping rereng kumplit jeung karembongna nu meulit kana cangkeng.
Sedengkeun nu lalakina, diparangsi hideung, make iket barang bang semplak. Delman mangprung dijajab ku hujan, arahna muru ka alembur Didin, ku siwel ngaluarkeun HP, cetrek dipotoan kajadian nu katempo harita. Ngan anehna Didin jiga teu katempoeun ku eta jalma nu naraek kana Delman. Rek Delman eureun palebah sasak, sari digotong kuduaan, laju digolerkeun deu keutrungkun euri, jiga nu kaasupan setan dua nana ngagadabah sari pilih genti, nepi ka sari eling, langsung ngajerit ka nyenyerian. Didin nu jadi saksi ukur bisa olohok teu ngarti, gigisik sababaraha iangan hayang ngayakin keun naon nu karandapan. Ngadingi sari ngoceak, dua lalaki geumpeur sieun aya nu nganyahoan keun, teu antaparah Dewi habek awak sari nu geus teu walakaya disiksa taya eureuna, nepi ka teu usik Dewi. Bejakeun ka Juragan Karta, enden sari kabur, ngajeleng ka Jungkrang. Daeu nu nganyahoan keun pan. Ceuk si Aki, baturna unggok, sari digotong Dewi, dibawa ka sisi Jungkrang, belewar awak nu lenjang dialungkeun ka Jungkrang nu jerona puluhan meter. Lung. Koceak sora sari ngajerit, sorana age melaju ka bawa angin pauting. Didin digisik Dewi, dua lalaki nu geus ngaroga halas sari ngiles teuing ka mana leosna. Geus pugu sarimas, boa ngabugang di jero Jungkrang. Red kana Delman, aya ngabagug jeong kudana. Seak bulu punduk nyiak muriding saawak-awak. Tetempoan Didin ranyai, awakna leu-leu selir dipupul bayu. Les kapiuhan. Bapak gugah atuh ih. Wiwin budak Didin nyinghak bari ngusapan buuk bapana. Keun Win, geus eling bapa maah. Caan kumpul lelembutan. Ema ojo, ninina ngupahan. Teu lila Didin mulisik, berai panona beuntaret ke asabu diureunana. Kasampak keur dirariungku indung bapana jeung budakna. Alhamdulillah sujang, geus elingnya. Ema ojo hari weus-weus. Dimana yeu teh? Didin keu reuman, serap ku lampu. Di imah jang. Aya nu nganteu keun kana Delman, ngan embung dibayar. Teu ngomong teu naon, ngaleos we. Ceuk bahrukma bapana Didin. Didin harene, bari nginget-nginget kejadian tadi, saha nu nganteur keun? Saha jalma nu tadi numpak Delman? Nyisari? Juragan Karta? Urang mana? Lalaki awewe nu nganteu keun teh mah? Didin muniang hudang, nyerandi kana bilik kamar. Awewe, geulis, make kabaya. Zaman kiwari aya keneh nu make kabaya jiga zaman baheula. Tembal ema Jojo ngasong keun cai sagelas ka Didin. Didin nampanan gelas, regot caina diinum nepi ka abeak satengahna, sahanya. Didin ngaharewos. Bapak cutinya. Ka pasarnya, Wiwin hayang sapatu keur sakola. Wiwin ngalendean ka bapana. Hek, isukannya. Tembal Didin bari ngusapan buuk budak, red kana jam, horeng geus janari. Din, geurararabi Dewi atuh. Karunya budak, kamari basa dibagi rapot geceurik pedah nempo baturna jeung indungna. Ceuk ema Jojo. Didin ukur keom, lain teu hayang ngarumah tangga Dewi, ngan sieun teu nyaahun ka budak. Katambah ginggia paun keneh ku kajadian mangsa ka tukang nu geus neun-deun rahut jeung ka nyeri nu moal bisa laas iraha wae. Baheula basa Wiwin karek nincak sataun, Didin papisahan jeung indung budak.
Mun inget kana kejadian eta, sok rajeun embung panggih atawa diukeut ka anu ngaranna awewe, mun teu uras ka indung anu sarua awewe, aya bahan awewe di dunya yeu asa hayang ditumpurkeun bakatingku nyeri hate. Mun harita nu tinggalun teh lain barang nu penting, nyaho bakal meunang ka paurih maah, teu sudi balik deui ka imah. Kajeun teu nyaho weh. Geus naik beus, karek maju sakiloan kartu pengenal paragi ngabsen di pabrik tinggaloun di imah. Biasana sok langsung dikongkorongken ngarah teu murak. Pautingna dicooku budak, les kapopo hokeun. Turun deui tina beus, megat ojek balik ka imah. Dago anjang. Sakedeung da aya nu tinggaloun. Ceok Didin. Tukang ojek unggeuk, maruman mesin motor. Didin lompang mapai galengan muru ka imahna nu nenggang sisi sawah. Nepi ka golodok rada ngarandek, imah paroek padahal lampu sok di parauman jam genep, da budak sok ngadat ari paroek teh. Ngong teh adan subuh, Didin ngoreleng ka apipir, panto dapur teu dikunci, asup ka dapur sarua paroek, brai di caangan. Gebek rewas nempo aya sendal sarampasan laledok kuloutak. Hatena mimiti tugena, hanjat ka tengah imah, lampu di caangan, dina meja aya roko ngebul keneh balatakna asbak. Sidik pisan lain urut manehna, datara ngaroko tisaprak budak keuna ispa alatan haseup roko. Gidik ke kamar, brai muka hordeng, seak awak karasa panas, ngagidir nahan amarah, nempo pamajikan keur dikeu-keupan, digalentoran ku lalaki sejen. Setaan. Didin ngagorowok, ngajuang halu. Geus rek sahabekna halu diteung diulkeun ka aduanana, hadena dibere eling, ras ka abudak, muun seup. Nu keur digalentoran ngorejak, lalakina disurungkeun bari kaayaan awak teu katutup ku nanaon. Gancang si lalakina ngajuang simbut bari ngudupung ampun-ampunan. Ampun Kang. Ipah tong dikukumaha, abdi nu salah. Cenah. Didin teu mirosea, budak nu keur ngageu bradirau, di bulan ku simbut. Red ka ipah pamajikanana, ku Didin diciduhan nepi ka abeu ngeutna lamokot. Teu loba carita, gancang kaluar ti imah bari ngais budak. Mapai galengan bari cipanon murubut, enya gepangawakan lalaki, ari kapanggih baseuh maah pamajikan salingku, anggir hate rajet asa diwewejat. Ti harita, teu nincak deui ka imah eta. Budak langsung dibawa ke lembur indungna, beberes surat talak gengah haja muruh keun, kajeun ucul duit, geus teu hayang nempo nu ngaranna si ipah. Mun seuk langit aya dua hayang bisah ulah salangit jeung jelema nu ngahianat. Kungsi cenah ipah nyusulan budak hayang panggih, ngan nepi ka akiwari teu diamprokeun. Geus make surat perjanjian, hak asuh sapinuhna dicepeng ku Didin. Sora adan subuh ngagrewah keun lamunan Didin, budak tibra digigireun. Indung bapana geus sarampih ka kamar. Didin ngoleset, muru ka masjid rek salat subuh berjamaah. Beurangna, nginjau motor adina rek ka adayeuh hayang mawa ulin budakna. Unggal cuti taunan sok disugemakeun, sagala kahayangna dicumponan. Pauporihaun sapopoe loba jeung nini akina. Wiwin hayang kamana heula. Cok Didin bari nyelah motor. Ka alun-alun heula, meser sapatu weh. Cenah, kalacat kana motor, nangkel di tukang. Nepi ka alun-alun, budak diabur tutumpakan sagala kaulinan, jajan kadaharan teu aya nu dipungpang. Nu penting mah budak bagja.
Kabeneran panggih jeung babaturan sakolana nu keur ulin jeung indungna. Win, ameng sareng saha? Ceuk indung babaturanana. Sareng bapa. Wiwin nudukeun ka bapana nu keur diuk di emper masjid. Ari mamah teu ngiring. Wiwin ngelup, baud, nahan piceuri keun. Bretek lumpat nyampur keun bapana. Bapa, ari mamah kamana? Wiwin nagabruk ka bapana. Apantos teu aya mamah maah? Didin dareuda, aya nu nyelek kana angen unggal budak nananya keun indungna. Kungsi disebut keun geus maot, ngan ngadat hayang ka akuburanana. Dibeja keun keur gawe di Arab, nitah pangelepon keun hayang ngobrol. Mun beja keun sanyana maah moal ngarti, ngan hiji mangsa kudu dibeja keun nu sabenerna. Teu aya kamana? Wiwin teh geus ageung pak. Sok ditararos kamana mamahna, sok jujur atuh, di mana mamah? Wiwin nyinghak, budak geus gede taun ieu naek ka kelas genep, tangtu loba kapanasaran ngeunaan indungna. Sabar Win, kegemama uwi. Caan waka mau nanggon mulang kudunungana. Didin musapan budakna. Warek ulin, mauli sapatu, saragam jeung kahayangna. Kaa lembur teh rada burit, rengse solat asar gura giru mulang bisi kaburitan, mun seuk awak sorangan maah najan balik peuting geeueuh masalah. Panieu maah jeung budak. Asup ka jalan desa geus reup-reupan, eueuh jalan Dewi dengan hiji-hijina jalan nu muruka imah. Daek teu daek bakal ngaliwat ka lebah dinya, dapuran awi, jeung jungkrang eta. Palebah dapuran awi rada muringkak oge, teu luak liuk bisi aya nu nembongan, rumasa ayeuna keun rada borangan tisaprak numpak delman eta. Ngan palebah jungkrang nu aya rungkun eurih, motor ngadadak mogok teu bisa maju. Sakitu geus dibengsinan. Naha mogok pak. Wiwin ngoleset turun heula. Teuing atuh, aya wainya. Didin kukulutus, alak ilik kana motor. Sababaraha kali diselah, anggir motor teu hirup. Mangkaning geus paroek. Keur usak-usek ngome motor, ujuk-ujuk aya karembong jiga nu katebak angin ngapung ka apa lebah Didin. Kerewek karembong ditewaku leungeun katuhu. Kaambiu seungit malati, ku Didin diseuseuh. Beuasa jiga karembong nu dipake wanoja eta. Ceuk gerentes hate Didin, bari nyawang, ingetan ngalayang ka asari wanoja nu dirogahala nepi ka dialungkeun ka jungkrang, sidik pisan karembongna sarua. Bapak, hayu bisi kaburu poe. Wiwin nagorowok bari gegejret. Enya hek. Didin gura giru nyelah motor Dewi, karembong dibeulit keun kana cangkengna, dadak sakala motor hirup Dewi, biur muru ka lembur rurusuhan. Nepi ka imah geus wanci magrib kolot, hadena kaburu keneh solat magrib. Balanjaan teu kaburu dibawa ka imah darusuh muru solat. Rengse solat, Wiwin paciweuh nembong keun nu dibeuli di alun-alun ka anini jeung akina. Jang, eta karembong bet dipake. Panggih jeung wanoja nu peuting. Sarua make karembong eta. Ema jojo alak ilik. Maunang manggih ema. Baruk make karembong nu kieunya. Didin kerung. Enya, tanya keun ka abah, siop jeung kabayana, sampingna getiga nagri, nu mahal. Ngan tetempoan teh jiga nu geus belel sampingna. Ceuk ema jojo. Didin ngahuleng bari ngudar karembong, dialak ilik bari saka peung diamberuan.
Angger seungit malati teu regrok ku bau bako nu nyerebung matak banget. Din, abah hayang nanya sakali Dewi, rek lelengohan wae nya. Teu karunya ka budak. Mong peungora kena jang, ema jeung abah maju ka kolot, siun kaburu. Wahruk mah teu kebat, red ka Wiwin. Moal wakabah. Paurih keneh, kajeun kawin ka jurik tinimbang ka ajele mama ah. Siun dinyenyeri Dewi. Didin seuri maur, jung nangtung muru ka acai rek abdas. Ihari ngomong teh sok ka mana wae. Kadejang, ulah saomong-omong naah. Bahruk mah ngagebes. Palias boga minantu ka jurik mahi. Ema jojo ngabiri gidik, bulu pundukna muringkak. Rengse sholat isya, Didin muka HP, inget kungsi moto basa numpak delman harita. Bai mukaan galeri, Didin olohok nempo potona leungit kabeh. Keur anteng ngahulengan poto nu beak tu nyesa, Bahruk mah gegeroan. Din, aya undangan marhabanan di masjid RT hiji, abah maah sanggup carape. Bawa budak ngarah berekatna 2, keur abah hiji jehehe. Bahruk mah nyampur keun ka kamar. Hek bah. Didin nungguk. Hadena budak daekeun, ditiungku karembong meunang manggih tea. Dua nana arindit ka masjid RT hiji, wetaneun lembur. Sajajalan Wiwin nyedek-nyedek ka bapana, rada borangan budak teh. Mangkani ngaliwatan astana gede jeung kebon awi. Palebah caringin paspen. Rek nepi ka anu dituju teh ngadada asalila, hese nepina. Ngepes keun leungeun ge hese, jiga nu make leu geut, napel pageuh. Duh rek naon atuh nyai teh make nyepengan leungeun sagala? Cok didina jero hatena. Nepang keun abdi sari, karembong tos aya di salira, hartina salira bakal jadi milik abdi. Cenah ngaharewos. Kehaula. Kuring maah bangsa manusa, ari anjeun. Didin ngawani-wani keun sorangan. Cinta sajati, ti keun bangsa kuring maah mangrupa keun nyawa, nalika aya nu mikeun kalayan ikhlas jeung ridho, tangtu bisa ngarobah takdir. Sari ngaret bari angger pageuh nyepeng leungeun Didin. Didin ngarandek, bangsa anjeun jeung bangsa kami pamohalan bisa ngahiji. Bisa, kadieu Kang. Pancekeun pikiran akang iwal ka abdi, teutup, jeung lenyepan, serep sagala rasa nu kaluar tina hate. Sari neuteup Didin. Nu diteutup jiga kasirep, brai aya kalangkang harepan, dina kongkolak mata Sari, kagambar kabagjaan budakna boga indung anyar. Suka seuri dianteur ka ditu ka dieu bari silih simbeuh ku kanyaah, Sari jeung Wiwin. Dua nana jiga nu sono ku kanyaah, Wiwin nu sono ka indungna, Sari nu sono ku katresna nu salila yeu ukur jadi kapaurih dina lalakon hirupna. Didin nu reuceum, red ka Wiwin nu anteng leumpang. Red Dewi ka Sari, nu ngiles duka kamana. Sora nu ngaraji ka denge hawar-hawar, masjid geus tembong, anjok ka tepasna, get Wiwin jeung Didin diuk ngariung jeung nu sejena. Berkat geus dijingjing, nu ngaji nungtutan marulang. Didin amitan da budakna ngerewih wae hayang balik, tunduh heun. Pak tunduh. Cenah jiga nu rek corik. Yap. Sari nu teu puguh-puguh aya didinya, mangku Wiwin nu geus nunutan. Didin ngagebek, pangajian geus lekasan, paingan Sari nembongan. Didin leumpang ngarendeng jeung Sari nu mangku Wiwin.
Saja jalan teu aya nu nyoara, iwalti sora lengkah didin sorangan, dasari maafpan ngalayang teu napak. Beurat budak teh. Sari seuri nyikikik. Didin gegebegan, sok sion Wiwin diroga hala. Jurik tea, lolobana sok ngagoda. Tapi ditengetan maah asa jauh tina panyangka, Wiwin teu sion-neun, sakitu anyar panggih. Kalah beuki pageuh nangkeup ka Sari. Sari ngarandek, Wiwin diturun keun. Si horeng geus rek nepi ka imah, dugi ka dieunya. Masing bisa nyarita ka indung bapak akang, yen abdi bakal jadi pamajikan akang, pi indungeun Wiwin. Kelanyai, moal wakagasik nampi gancang narima, kumaha kahirupan urang mun seuk ngarabi? Pan mahiwal, beda alam, beda mangsa. Nyai geus hirup manggal malam, gumelar ka adunya heula nyai. Didin mangku Wiwin bari riduku jinjingan pinuh ku berkat. Mangga. Teu langkung, sakantenan abdi nedapi tulung, pangmaluruh keun turunan Juragan Karta, jeung baladna. Nu geus ngaroga hala abdi sakulawarga, mateni indung bapa jeung dulur-dulur abdi. Nu pangnyerina, maranehanana nyiksa pisalakiun abdi nepi ka anyawana pisah jeung raga saharita. Taya nu ngusut eta kajadian, sakabeh jalma nu pipilueun lolos teu ka urat kun wajib. Nyisari ngalalakon, sorot panon pinuku ceuceuk jeung Kapolri, pantes mun marakayangan teh, Kapolri kanyerican bisa kaubaran. Beuh. Diu-diuh teuing nyai, hirup teh loba cocoba, mun bisa maah keun nu kaliwat maah tong diinget-inget Dewi, matak peurih ngageuri. Didin daria, ngaragap angin sorangan, kungsi dinyenyeri dihianat kunu jadi pamajikan. Maranehna caan meunang wawales, keun di dunya bisa ngangles, tapi abdi teu rido mun maranehna bisa bebas kitu wae. Sanajan kariturunana, daek teu daek kudu narima wawales ti abdi. Sari kekehayang males kanyeri. Sujaan. Nanaonan ngajanteng didinya. Hiap bawa berkatna ka dieu. Sora Bahruk mah, nu keur ngakanteng di lawang panto. Kenyabah. Didin nembalan, Sari ngiles. Wiwin digoler keun, geus tibra banguna maah. Didin, Bahruk mah, jeung mah jojoh murak berkat bala kecerakan. Iwalti Didin nu teu pati sumanget ngahanca berkat, pikiran ngait ke Asari. Mimiti aya rasa karunya, raskana nasibna nu diteun teinganan. Hanjakal manehna beda alam, naha bisa ngahiji ngarumah tangga. Ras Dewi ka Wiwin nu geus hayang boga indung, hese geuning deangan ke urpi indungeun teh. Kabeulit ku ginggia paun sok inggis dinyenyeri Dewi. Jang. Pepek atuh dahar teh, lain ngalamun. Hema jojoh nul anakna. Ai hema, hampura. Didin ngaret ka indungna. Pauting beuki jempling, Didin caan daek sare, guling gasahan, kalangkang Sari teu welah nembongan. Hate perang sabil, antara narima Sari jeung nampik Sari. Bongan atuh sok saomong-omongna, majar keun ka jeun kawin jeung jurik. Keur anteng ngaherang neu teup langit-langit kamar, palebah jandela ya sora nu keketerok. Didin morejak, bulu pundukna muringkak, seungit malati nyambuang, boa-boa Sari bakal nembongan. Jut turun tina ranjang, ngetep ngadiu keutan jandela, bari hate gegebegan teu puguh rasa. Gap kana tulakna, dibuka lalaunan, bari rarat-reret bisi aya nu nganyahoan keun. Jandela muka saatik, Didin noong tina sela-sela jandela, kaciri nu keur ngajanteng, buukna ngarumbai ka tebak angin, nyang hareup ka ajalan, nukangan jandela.